Bapak di samping ayah kene ayah nage lihat dari ayah situ tuh lo nyawer nyawer halo budak budak urus we duit tuh tuh pak itu tuh tunjuk tuh urus we duit dahar dibere pakai dibere tuh di sakolakeun keluar kota di bensinan nah beger ban ka nyawan ku hidung manteh alah ampun bagian beger mainnya tapi tak temenang di kastesion kopi panena mah alah gara-gara cepot beger ngilul ku sa imah alah untung cepot teh dalang nya aduh mane tentengan wah saja nak wak jompung gede ngeskumisan gitu umur budak kene can anjing can pantas ayo bogos kasal ukurun yeh anu polot mah weh bersama aja tuh kira-kira ngeswesa kalian ke juru kawih wah ulah tuh bahaya kita marah anu badal keringan tah Aisa kalian anu ameh bijaksana mah geus kana kolot sakalian mepuk diurus lamun gunung timah ge nu ngambihan ulah tuh ulah kolot deui anu meujeuh ari mane ngarasa pamor gitu keraon itu dia ah biasa wae hiburan gitu ya aduh halus mikir halus wae cek alah diajar biasa wae alhamdulillah tinggal sora kresna jeung sora semar wah itu nya mencari siga oh kejalakin mah guru lah cepat itu diajar lah siapa diajar kau bayang jelma tuh payu alah ting-ting ya cepat diajar ngawayang kan payu diajar ngawayang tuh lah kan untuk payu kasihan dubuk sih itu mati payu kalau enak yang nutur-nutur bujur apa aku jadi guruan salah bisa kesal kata payu kini ngai pemajikan dua sama pemajikan dua lah pemajikan dua sah ya syawe itu tuh tong diturutan siate wah mau itu apa tong diturutan sate hari kahirupan tong nurutan seniman seniman masuk elodan nges ewe gunungna seniman nges ewe wujudna kahirupan nage begitu nges kolot teh tinggal hutang di mana mana salah udah ingatnya mana itu eren sate nabuh teh karunya dele usia tuh banget susah kumpul itu kok. Kayaknya menang jadi seniman tapi kalakuan di tukang pomotong di turuta. Banget siap. Kayak juru kawin dikawin gini terus ngesan deui pan ngerakun. Ai sesama juru ai sesama seniman teh ulah sulih. Nyerike. Ah, nyeuk kenyang euy. Terus silih ajena sama seniman teh. Silih lindungan jadi pika asis ya teh sama seniman teh. Ai kira-kira kawin teh awet tong ka seniman mah hayawat mah kanu gelo sia teh. Nya. Pak ade Pak. Adi lanjeungan koneng ka dieu. Ka dieu. Waduh. Oh, ini. Penonton gitu. Setia dia tadi. Damang. Alhamdulillah. Mending egang gitu lempang gua naon teh. Burut. Teh damang naon? Mentat nya eta. Burut naon? Sudah teh burut. Eh gering naon atuh teh? Tadi nama mah
Oh tinu mah nya lamun gering nama ganti pamajikan teh ulah sebut nama mama. Jadi mamah ma atawa ibu saha kang teh saha Omin. Oh Pak Omin, aduh halus peci na euy. Mau di mana peci? Biasa nang pamasihan di saha umrohan. Oh umrohan. Anu umroh teh mere peci teh goreng jeu. Asal ieu di Mekah ieu meulina mah. Asa ieu mah si garama di mana liwat ieu mah. Di mana ieu mah? Iya di Bongas. Oh ieu teh gara-gara jalan goreng sih rek ditu. Oh asa titik deui kurang benerkeun deui gampang. Oh. Seutik. Pinjau hukum. Kita mandi saya. Oh, oke orang gelas serken. Pakai motor aja mau beli sing gancang, meh gancang aku buruan nana. Alhamdulillah, tuh nailah. Buka pemajikan. Saha. Julaiha. Saha. Julaiha. Julaiha. Gelis. Maksudna kumaha geulis majikan akang? Geulis patesa istri. Ari akang pamajikan geulis henteu? Geulis. Geulis teu. Lamun istri mah geulis, Pak. Yeah. Ya. Ulah sok kitu. Akang ka pamajikan geulis teu? Geulis. Oke lah. Nya sebutkeun geulis-geulis teu henteu? Kumaha? Geulis gitu. Tos sakit. Yang tos sakit. Sigana kapaksa. Hayang akang masuk kene ka pamajikan. Tara. Sami, Pak. Wis aya 5 tahun tara. Kacan. 2 tahun. Tapi tinu 2 tahun teh osok sataun sakali mah. Sataun sakali mah osok tara sataun sakali. Dan kacan. Lain sataun sakali pernah teu? Tidak. Bongkor pisan. Tara. Tara. Kunaon. Sahana. Sina. Tidak bisa hudang pisan. Ay geringna gering naon itu bisa bener na. Sebenarnya mah penyakit. Bukan mah. Lamun mah. Nya. Mah lamun setruk lah. Setruk mah lempang pirang. Asal dia ay mah. Mah lain setruk lain si ganap hanyut burut ya mah. Tapi kanyut mah ente burut coba sama oh coba tuhun tau panjang ope naon on ope on ope te naon urat na cenakit saha MOP. Oh, MOP itu berarti teu hudang. Moal boga budak deui MOP mah. Ari eta mah anger hudang. Ari ku anger tadi ku pamajikan tadi diundangkeun. Ara, di antara apa? Mah 2 tahun. 2 tahun. Eta pamajikanana henteu tual toel. Ayeuna teh geringna teh nu bener geus pernah ka dokter. Tos ke rumah sakit ke Bayu Asih. Cek dokter gering naon akang teh. Dahan. Kirang denge. Kan dahan. Oh bebas nak. Tas mah ya Pak. Panangan teh enak. Patuangan. Patuangan teh kirang. Kirang naon. Kirang tak patuang karena kirang sehat. Daharna teu nafsu. Teu nafsu dahar. Teu. Tadi dahar can. Tadi tengah poe dahar. Isu-isu. Terus lu aja kuring gitu. Jadi teu nafsu. Sore dahar jeung naon. Halus jeung singet kieu dahar mah paham tapi tiba-tiba pahit. Jadi
kieu-kieu rumusna nu babari teu kudu dibawa ka rumah sakit penyakit itu mah. Isuk-isuk akan ada sampul atah unggal isuk. Geus, terus nang nuju poe dan ganti sampulna di parut. Oh, set gula. Wah, bahaya seperti itu. Mendak gula itu, Bang. Heeh. Mak sampul di parut juga. Atau koneng di parut make madu. Unggal isu. Heeh. Dan terus kamu pamajikan cageur. Majikan tara kamu majikan cepet-cepet halusinnya ah gitu jadi Aisyah kopoe meren usaha-saha gering mah ya gitu meren kali kan masihan kadang-kadang nyawa kadang-kadang nyawa kadang-kadang ngebon ayo nyawa saha oke ngiri bisa kene nyawa na bisa mati sedikit-sedikit nyawa di saha pribadi boga kebon sawahna kene teh ada tegadung sawah di mana itu istri itu pak air pamajikan teh berkurang kene ayah kan pamajikan yang akan dipisah hartana dipisah ayah cekannya nyari muka istri cekannya oh jadi pamajikan nyawana tegadung itu artinya oh tipe pamajikan kan gelung gitu. Oh, nyai pamajikan sawah teh pamajikan. Heeh, ari akang jeung pamajikan kawinan geus lila. Berataun. 54 tahun. Hayu umur akang sabaraha? Umur akang aya 50. Oh, 55. Kawin 54 tahun. Si akang belum setahun langsung kawin kumaha akan setahun setahun kawin umur akan akhirnya karek 54 tahun 84 kawin sabar kali kawin akan sekali jeung inu ye hungkul boga budak sabar hiji dua nu hiji di mana ina? Aina nu ika di Jakarta karena beko. Ah karena beko? Ha! Kuring keur ngabeko itu hareupeun ta hidup cilodong aina. Beurat Kang eta anak Akang karena beko teu maot. Saya tadi kurang kali depan. Kumaha karena beko? Nyetiran. Nyetiran operator beko. Operator beko di Jakarta. Oh, ayeuna keur usaha naon itu nu abeko naon? Kota di Jakarta. Oh, sok balik. Balik. Sapa taun sakali? Sok aya dua sami enam sabulan sakali. Oh, aya pamajikanna di dieu? Dieu. Oh, nu kadua. Anu kahiji di Jakarta, nu kadua di Karawang. Keur naon eta? Karawang mah kana pancang gitu, Pak. Anu tiang pancang. Beton. Beton. Digawe di pabrik beton. Beton Karawang. Di beton ayeuna. Di beton budak Akang di Karawang. Teu bebe jaka polisi Akang budak di beton. Cepat. Untuk. Teu maot. Oh digawe di pabrik beton. Sugan teh budak Akang di beton. Heeh, ai pamajikan di mana ayeuna? Di Songan. Aya. Aya. Udang kene. Oh, sare bareng jeung Akang. Bareng. Nah, tadi teh hudang cenah. Sapeuting bareng, Pak. Oh, sapeuting bareng. Jadi nu nyeri teh ieu. Dada ieu nyeri. Padahal nyeri. Ieu nyeri teh. Jadi ka sawah jarang. Jarang. Da nyeri teh ya. Tapi lah aja golek mah bisanya. Bisa. Oh, halus tadi dalam. Halus. Halus. Oh, ayo bakat. Ayo. Oh, kok mau gratis semuanya? Tak. Tadi gejelaki jeruk dalang aja lah, nak. Seutik. Iya. Gejelaki jeruk seutik, Pak. Naon, itu teh. Kahayang akan ngenaan pangwangunan teh usulanan naon.
jalanan kita mulut kali. Oh jalan kayu dah. Ami akan bisa liwat itu. Oh dia jadi hiji jalan negaan, dua di alusan. Oh beres. Ras muka dua. Kedua. Oh. Kedua. Kedua teh itu Cilamaya. Ngocor. Cilamaya supaya ngocornya. Asal itu semua ngocor Cilamaya teh. Mana pak? Teh apa ngocor? Ngocor. Terus? Tapi pan cereta nak gangguan longsor kebenung itu. Ayo longsor nak usaha. Wah Allah. Maksudnya bendungan anak dilancarkan pan baheula geus jieun pembangunan kieu dia kukuring bendungan tos satampi geus aya manfaatna aya ngan sering ruksa benerkeun atuh aya nu nyawa saha masyarakat desa Cikadu heeh. Terus ai lamun aya karuksakan nu kira-kira nu wajib benerkeun saha? Heeh. Anu panen saha? Heeh. Ai giliran ruksak kurang bibi da kae nu. Geuan duitna. Heeh, duitna. Heeh. Katilu. Bendungan benerkeun heeh. Katilu. Katilu. Anu katilu naon? Usulan naon deui? Hei. Buka tilu naon? Jembatan. Hah? Jembatan. Jembatan. Mana ya jembatan mah? Jembatan mana? Kawetan. Hah? Kawetan. Jembatan. Oh, ini kawasan itu. Oh. Jadi tilu. Hiji jalan benerkeun, dua irigasi omeaneun, anu katilu jembatan bangunkeuneun. Eta. Oh, eta teh. Ayo lurahna mah alus. Alus. Alusna naon? Naon mah alus rela kitu. Alus jadi pimpin puluhan rakyat ieu teh pembangunanna alus. Tingali ayo lukisan sagala di kantor desa nanti. Oh, kaya mau jeung gunung bere keneh mau. Alus pisan urang teh. Sediakan. Sediakan. Saha tuh sediakan? Mau. Saha? Oh, sediakan ku mau. Tingali urang tingali bukna gondrong. Oh, gagah. Han ompo. Alus. Ai ka kuring mah wawuh keneh. Wawuh. Saha? Oh bener. Teng-teng-teng yuk betul. Iyo penyakit mah deh. Ini asasi ga belentuk. Oh bener belentuk we. Tah eta belentuk mahna. Tuasnya. Tuas. Oh barang makan. Apa tadi hese barang makan. Ayo akang teh penonton golek di zaman saha? Zaman dalam saha? Hah? Dalam alat bahula nya. Eta dalam alat ngomong kresna aku mah. Dalam alat. Biasa weh. Asa kumaha asa kumaha? Ya ieu prab. Oh, ngomong. Ya ieu prab. Ah, ieu. Sok segera akang asa alus jadi batra kresna. Ari akang teh awe we lalaki nu sebenarnya. Lalaki. Lalaki anu kieu. Lalaki. Bobo salah nyieun baheula. Akang teh bi awe weun borojo lalaki jadi kieu. Emang akang mah kieu nya di baheula gayana. Oh, anda lemi. Heeh. Sok. Geus dalang-alang dalang naon terkenal. Dalam Cecep ngalaman? Ngalaman pak. Oh. Di mana Cecep? Batali. Oh. Kurang mana? Palawang. Oh. Nges dalam Cecep kan terkenal? Ya
terkena penalan terang etana. Oh, lain yang dalang Cecep pun terkenal dalang saha. Can, dalang Dede Amung heula. Oh, oh. Dalang Dede Amung terus dalang Ade Kosasi. Ya. Lain Bandung. Oh, oh. Terus dalang Asep Sunanar. Sering ngalajo eta. Sering. Sok geura akang. Bisa ngawayang? Bisa. KKW bisa. Sok coba Musa Urnira sok sok sok. Sok. Pasti bisa tuh maju dalang. Sok. Cobaan. Sok. Sok cobaan. Sok Urnira tandana. Oh, sok. Sok. Urnira tandana panjang. Sok cobaan cobaan. Ini. Ini. Sok sok. Surutkan. Tanda Unira tanan panjang. Ayah sinatria jenengan ala Raden Mungin Saputra. Iji sinatria pilih tanding. Sakti mantra guna otos pocana kulit antik ganti sukna tandangi batara. Saputra. Om Saputra. Anjeun teh nuju bingung nu teu manggih tungtung susah aya papadana. Umar ki gaduh panyawat nu teu damang gamang. Umar ki panyawat teu damang. Ya eta panyawat mah teh panyawat mah. Penyewatnya anu tos mang tahun-tahun ubar aper kaditu kadir mantri-mantri nya disungsi bidannya diraba pernah nyabak bidan dokter-dokter kan pasti papai sadayana namun panyawat nandui kaya nanti ayah perkembangan anu paling utami Raden Umi bingung nanti mangit kumpung susah naya papadana akibat panyawat nanti Raden Imi nanti tiasa guga bener. Raden Imin lamun teu hudan. Karasana kumaha kasiksa Pak? Leuleuh. Kasiksa teh. Hayu hate mah hayang. Naon? Kunaon? Sanajan mitoya toe langeur ngaprek. Mun aya sabeneng ubarna. Akan mangkat ke kebun karet. Kebun karet. Tuk, tuk.
gadahan karet tupang tungkung. Dipoekkan ke lepoe. Kurang ditek-tek ukuran 15 cm. Ah. Alikan kan mau buka anak. Insya Allah. Insya Allah. Udah. Gadahan karet mah. Menipungakannya tempat guyon yang akan sing sarehat warga nah. Sing jemar kahirupanana sing manjur ka pamimpinanana sing adil ka masyarakat amin. Dan urusan teu bisa hudang nu dihandapna asal bisa dahar we penting ieu bisa mayar botaknya. Pakara lah boleh bisa mayar botak. Sing cager. Amin. Terusung naon bisa waktu. Nyawa. Nyawa. Ayah cair mah. Ayah. Roba. Roba kurung jen ayah. Silam ayah nah tapi ayah kene ngalir. Silam mana ayah nanti nyawa nanti pari pulon iya. Kunaon. Kirenek. Kekai saya. Ngesenek. Bedah. Kenal naik bedah. Ngesenek gorowong. Usaha. Kai. Cabok. Nyaknya orang bener ke. Bejaan kabeh warga. Lain bejaan kabeh warga. Amin, amin. Kita si ucu-cu nungkot gitu. Tadi aja, tadi aja, tadi aja. Adieu. Adieu, Cuk. Oh, tadi taruh di gisi, Cuk. Cuk tadi kan gitu. Adieu, kata si Cuk di gisi. Eh, tadi make cukup burung. Ah, adieu. Oh, bukan mau ditanya. Ayo. Oh, adieu.